Halo, halo, ketemu lagi dengan channel Krepes Gugur, kreatif dan pesan. Ini adalah acara di bulan Ramadan ya. Nah, dalam acara santunan ibu-ibu janda dan anak-anak yatim di kediamannya Ibu Mama Titin di Cigugur, Kuningan, Jawa Barat. Kita lihat dulu acaranya dan ambil positifnya aja. Terima kasih. Cekidot. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Inna Allaha malaikatahu yusholluna 'alan-nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sallu ala Muhammad. Bismillah tawakkal nabi lillah. Bismillah tawassalna lillah. Bismillah tawakkal nabi lillah. Bismillah tawassalna lillah. Bismillah tawakkal tu Bismillah, ya tawakkaltu 'alallah.
Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Urang sangatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala di mana dinten ieu dinten Jumat sasih Ramadan
Pamugi Allah ngapunten tina segala rupi kalepatan urang sadayana. Dosa anu karaos sareng anu teu karaos, dosa anu katingali sareng anu teu katingali, dosa segala rupina anu tos dipilampah urang sadayana. Mugi Allah masyang lautan kapunten tina samudaya kalepatan urang sadayana. Amin. Urang sagung puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Pripado swastana Ibu Hajar Titi binti Sinja kali Bapak Waji Asyani bin Muhammad Samsuri. Nada syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Tiasa narurung pahung ibu-ibu sadayana tiasa kompong. Di padumukan pribado sieu sok sanaos aya di sisi leuweun tapi Allah Subhanahu wa taala masihan kenikmatan kanggo urang sadayana tiasa sumping. Kalayan pamugi angkatna nawaitu ibadah anu ikhlas mulihna pamugi kenging pahala kenging syafaat ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Atuh urang sangatkeun puji syukur mangka hiji silaturahmi manawi abdi upami teu kieu mah aya acara kieu iraha pelaksanaan rarencana. Pendak sareng pun lancang pun rai pamikir mah pan urang teh sampun. Abdi hapunten sanajan pilih seueur kagiranganna dina mangrupi hiji kehormatanana tanapi pangangkirna beda siapunten anu sanajan nyabung ngapunten nyabunya. Umat di silaturahmi ieu aya keterangan dina Al-Qur'an. Pami urang salat rajin tepat dina waktosna. Urang ngadamel kasaya ka sadaya ka sahabat ka umatna. Jadi wiji-wiji insyaallah. Pasti urang kenging pahala ku Allah Subhanahu wa taala. Yeah.
Bisanya harus agak nanya. Ya teh acara teh kurang meriah buat ya. Permainan murahan. Insyaallah abdinya mudah-mudahan ku Allah dikersakeun. Doa ku. Inilah acara bagi-bagi rezeki untuk para janda dan anak-anak yatim. Segera selesai. Ambil positifnya aja. Nah inilah ibu-ibu mau pulang naik mobil kolbak ya, semoga sampai tujuan dengan selamat. Amin amin ya rabbal alamin. Ibu-ibunya rombongan dari Kuningan Timur guys. Semoga sampai tujuan dengan selamat. Dan anak-anak pun gitu ya. Anak-anak pun senang naik. Sambil ngabuburit. Biasa di bangku. Ayo masuk. Oh, mau. Yes. Tata pernah tas lah. Ya alhamdulillah iya. Ya. Semoga sampai tujuan dengan selamat. Yo. Yo. Dadah. Ya, rombongan terakhir sudah berangkat. Siap.